Kulantaran ditataan make naon, make rasa. Ieu mimpin make mana, ari manah teh raja, mantake monet nu panggedena manahna. Urang gaduh raja, tah ieu raja teh naon eusining rasa, nu naon eusining rasa nu ngarajaan tah eta nu nyangkarup dinu jajantung, na jengjen dinu angen-angen, sumarambah dinu baya, celik putih celak herang caang bulan 14 jalan gede sasapuan tegeneuk teu malek Balumbang Timur narawangan. Hade rasa hade hate, hade rasa hade hate diajarkeun di torekatna Abah Anom di Suryalaya, la ilaha illallah. Teu aya deui iwal nu dipigusti ku urang iwal ti Allah. Ari Allah teh naon? Sumber kasucian, sumber cahaya, sumber kearifan, sumber kebijakan, sumber segala sumber, sumber, sumber. Moal teu dikarepina da kudu mah tingkatanana luhur pisan. Birokrasi ngajarkeun eta dalem Cianjur ngaheuyeut dayeuh ngolah nagara ngandalkeun rasa jeung cinta, unggal peuting tengah peuting jemblang cempling ngajentreng. Jadi kacapi suling lain lagu mamaos anu dipetik waktu dahar, lain waktu tafakur kontemplasi. Iya nu diajarkeun nyerep kanu dirina ngawangun lebur nu subur kota nu bagja. Iya nu dimaksud ku kituna tingali ibu teu kedah tebih-tebih barudak kurang salah lahir proses kelahiran anak. Kunaon proses kelahiran salah? Loba dokter nu ngarobah kelahiran biasa demi duit dirobah jadi sesar.